Balai desa teh as naon as? Hah? Sampora teh balai desa ka ditu Sampora teh Raharja lembur. Ayeuna mah Bojong Raharja teh disebutnya. Hah? Bojong Raharja. Lain. Sampora teh. Istilahna anu deket eta teh Sampora teh balai desa mah. Heeh. Asup ka jero teh nu asup Cirumput, mobil teh. Cirumput. Cirumputnya. Anu ka belah dieu mah. Baheula mah pananyaan teh di dinya. Wintas terus jeung Hah? di ngaran di dinya diganti ku eta lain. Lintas ya. Lain baheula mah aya pananyaan teh Eh, di nah, Cirumput teh. Ngaranna saha? Lintas. Jeung Hah? Awe laki. Lalaki. Nu hiji ngarekam. Ah, lakinya. Hiji, ya kan. Saha nya? Tukuan aing. Bagus aing pernah. Aya ge di nya mah awewe baheula mah nu kana budak teh, ngubaran budak. Lain. Nu sok diganti ngaran cager nih. Heeh. Misalkan ngaranna Joni jadi geus si Jimmy ganti cenah cager gitu teh. Ganti cenah. Iya cenah. Eh. Dedi cenah. Mah cocok cenah. Kalau ngaran Jimmy Lain. bangsat. Di mana? Di lalaki dah bagus lalaki. Lalaki saha? Lalaki. Cirumput. Mang Tai.